para ibu, para bapak sadayana, langkung tipayun, urang sadayana, muji syukur ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, urang sadayana ku Allah dikudratkeun, diiradahkeun, tiasa ngalaksanakeun kawajiban talabul ilmi. Mudah-mudahan janten wasilah kana kangenna rahmat, ridho, maghfirah sareng surga na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sifat nomor ke-8. Dina sifat anu wajib di Gusti Allah, nyaeta sifat iradah. Upami dina sifat ma'ani mah sifat nomor ke-2. Sebab jumlah nak sifat ma'ani ayat 7, hiji sifat kudrat, 2 sifat iradah. Ayeuna urang ngebahas sifat iradah. Atos ngebahas sifat kudratnya. Ngan poho deui itu biasalah namanya. Ayeuna urang ngebahas sifat iradah. Anu mana hartosna iradah teh secara bahasa orang mah punya keinginan, boga kahayang, eta iradah. Lamun secara lafad, patokan atanapi tarif sifat iradah di Allah, yaitu sifatun, siji sifat, qadimatun, sifat anu qadim. Hartosna kodim teh sifat anu henteu aya mimitina. Qaimatun, hartosna qaimatun didinya sifat anu henteu aya tungtungna. Ayana di saha sifat anu kodim anu qaimah teh tegasna sifat anu teu aya mimitina jeung sifat anu teu aya tungtungna bidati ta'ala. Ayatna ieu sifat teh didat Allah. Sabab iradatna manusia mah aya mimitina jeung bakal aya tungtungna. Tetapi iradatna Allah teu aya mimitina sareng teu aya tungtungna. Bu ari kahayang urang aya mimitina henteu? Aya henteu? Aya leres teu? Jeung aya tungtungna teu kahayang urang? Ayat mimitina urang boga kahayang di mana-mana urang geus balik boga akal jeung tamis. Bahkan terkadang itu nya nuju alit keneh oge sok aya geuning hoyong tuang, hoyong mam. Tuluy aya na kahayangna urang bakal aya tungtungna. Iraha tungtungna kahayangna urang? Ketika urang geus maot, dicabut ruh urang tina jasad urang. Berarti geus moal aya kahayang lamun geus maot mah. Berarti kahayangna urang aya mimitina sareng aya tungtungna. Sedengkeun iradahna Allah teu aya mimitina jeung moal aya tungtungna. Aya anu ngajadikeun poin pikeun urang sadayana sebagai umat muslim kudu ngayakinkeun bahwa ayatna Allah teh teu aya mimitina jeung teu aya tungtungna. Beda jeung ayatna makhluk, makhluk mah ayatna aya mimitina jeung bakal aya tungtungna. Ngan sok aya nu berpendapat seperti Mu'tazilah nyebutkeun kahendakna Allah, iradatna Allah teh lain sifat tapi watak Allah, salah ta eta.
Sabab lamun tema iradahna Allah diakurkeun jeung watak berarti ngakurkeun jeung makhluk. Itu pendapat Mu'tazilah salah. Atanapi pendapat kafir Nasrani anu nyebutkeun bahwa iradahna Allah lain dat na tapi sifatna salah di pendapat kafir Nasrani ge. Nu kumaha atuh pendapat anu bener? Tegasna pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah nyaeta pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah pendapat anu leresma iradahna Allah teu aya mimitina jeung teu aya tungtungna jeung sifat iradah itu adalah sifat ayana di Gusti Allah. Itu pendapat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kadua, iradahna Allah teu kupedah kadorong kapaksa ku makhluk. Matak dina lalawanan sifat iradah para ibu sadayana mustahil Allah kapaksa. Tegasna moal aya nu maksa ka Allah mah moal. Henteu aya istilah kieu makhluk ngadoa unggal poe beurang penting contohna. Cek Allah teh cenah karunya eta makhluk teh ngadoa wae unggal poe ah dengan keterpaksaan Allah akhirna ku Allah doana makhluk diijabah. Tah teu aya bahasa kitu bagi Allah mah. Jadi Allah ngaijabah kana doana makhluk lain ku pedah kapaksa atanapi karunya pedah makhluk teh ngadoa wae kasaha. Ka Allah sanes bu. Tapi sakresana Allah we tegesna telah lain ladang kapaksa tapi sakresana Allah ngaijabahna kana doa urang. Bisi aya pajarkeun bahasa Allah teh dipaksa ku makhluk atuh berarti lamun aya bahasa Allah dipaksa ku makhluk nu ngatur Allah teh lain Allah nyalira lain anjeuna makhluk ari kitu mah. Numawi para ibu sadayana urang sebagai makhluk hati-hati ulah boga aturan saenggakeun saolah-olah urang teh ngatur Allah. Kumaha kendang Allah we? Kumaha jelema anu ngatur Allah? Maksa ku. Maksa ka Allah Gusti atuh teh wah kitu nya. Jadikeun abdi abdi teh eta teh maksa. Itu bebeakan. Teu meunang urang maksa ka Allah. Lamun Allah geus ngeresakeun ka urang a tarimakeun. Matak di mana-mana urang hayang apal Allah teh rido atau henteu ka urang itu bisa dijawab ku hate urang. Ketika urang rido kada paparinti Allah, maka Allah ge ridoeun ka urang. Kahartos teh. Lamun Allah rido hayang apal ridona Allah ka urang, maka ketika urang rido kana papasihan ti Gusti Allah. Kartos teh Bu. Jadi lamun urang rido kana pamasihan ti Gusti Allah, itu tandana Allah teh rido ka saha? Ka urang. Jadi hayang mengetahui naha Allah rido atanapi henteu ka urang, mangka tergantung urang naha urang rido atau henteu paparin ti Gusti Allah. Ngadoa mah ngadoa, da eta mah ibadah. Dan ketika encan duae diijabah doa urang, ulah make maksa tarimakeun. Ulah saolah-olah urang teh nu ngatur Gusti Allah. Kumaha Allah we ijabahna doa mah? Da Allah lebih tahu, lebih terang, lebih kuninga kana naon anu dibutuhkeun ku urang. Sabab ijabahna doa. Ketika urang ngadoa ka Allah, lain anu diharepkeun nu diinginkeun ku urang, tetapi anu sangat dibutuhkeun ku saha? Ku urang. Sabab Allah leuwih uninga kana naon anu dibutuhkeun ku saha? Ku urang. Kahartos teu para ibu sadayana? Matak para ibu sadayana, ketika urang boga kahayang ka Allah, penta naon oge dawenang da diparentah ku Allah. Ngan ketika kahayang urang teu dicumponan ku Allah, tarimakeun da Allah leuwih apa naon anu dibutuhkeun ku urang. Sabab lamun urang menta tuluy anu dipikahayang ku urang,
itu bisa temanfaat jeung temaslahat. Budak leutik menta peso moal dibere ku indungna sabab bisi laheut. Tapi lamun nu geus kolot menta pedog dibikeun ku urang kita kala sulung kala kalapa. Sabab lu urang leuwih apal naon anu leuwih manfaat. Da pilaku budak leutik dibere duit miliaran. Moal manfaat bisi dipiceunan leres teu bisi dimubadirkeun. Da jajanan ge paling mah budak ge naon? Cilok, cireng, cibai, cipe, nya cilung. Naon deui? Capcay. Ciki, nya percean we. Mun perbean baso, bawan, bakmi. Kitu nya bala-bala. Itu disesuaikeun sabab kolot sebagai kolot apal pangabutuhna saha? Nu jadi budak tah Allah oge apaleun kana pangabutuhna nu jadi makhlukna. Matak pentah mah pentah ka Allah. Hayang sehat, hayang beunghar, hayang pintar, hayang jagjag waringhas, soca awas cepil jelas mah palinghas, pentah wenang ka Allah. Ngan ketika pamenta urang can wae dijabah ku Allah, tarimakeun, oh Allah teh uninga ka urang naon anu dibutuhkeun ku urang. Lamun urang diijabah, diberi, dibikin kana naon anu dipikarep urang, moal maslahat cek Allah teh geus we manehna kitu. Tartos teu. Jadi lamun urang maksa moal bener Bu. Na naon ge ngaran-ngaran dipaksa mah teu raos, leres teu. Nu raos mah aya kaikhlasan dina mana. Matak tarimakeun takdir anu dibikin ku Allah ka urang. Ini dina sifat irodah. Sabab Allah ngersakeun sakabeh makhlukna sakersa anjeuna lain tina ladang kapaksa jeung moal aya nu maksa ka saha ka Allah. Matak dina sifat irodat aya istilah tarotub. Hartosna tarotub teh tingkatan sifat irodat. Katartiban sifat irodat. Nuka hiji tarotub sifat irodat nyaeta suluhi qadim. Naon ari suluhi qadim? Allah ngersakeun sateuacan makhluk diciptakeun. Itu Allah geus ngersakeun. Kadua ayat anjiji qadim nyaeta prakna Allah nentukeun di antara dua anu berlawanan. Nah ieu jelema teh rek dijadikeun jelema beunghar miskin, kiai pejabat, nu jangkung, nu pendek, nu bodas, nu hideung, itu geus ditangtukeun ku Allah. Jadi can ge urang dijelekeun ka alam dunya geus ditangtukeun ibu-ibu, bapak-bapak teh rek jadi orang mana, hasil pertikahan saha, hartana sakumaha, lamun nginumna sabaraha dreum, lamun daharna sabaraha puluh ton, salama hirup di dunia teh geus aya penentuanna, Bu. Kartos teu. Mata urang ulasieun rizki urang didahar ku batur. Ngaran-ngaran rizki urang boro-boro pahili didahar ku batur ge moal. Komo pahili deui. Tong sieun. Kartos teu. Ayeuna misalna di payuneun Simkuring aya bala-bala yang geus rezeki Simkuring can belum tentu, belum tentu rezeki Simkuring. Buah-buah Simkuring terus ngawas langsung berangkat tinggalin bala-bala, bisa jadi rezeki ibu-ibu tak? Walaupun ayah diharapkan Simkuring leres deh. Matak tong sieun rezeki urang dicokot ku batur, lamun lain rezeki nama ah leres deh. Mua bisa didahar ku urang. Tapi lamun geus jadi rizkina nama, padahal ieu bala-bala teh tadi teh buah-buah aya nu hayangeun, aya nu pangheulana ningali leres teu. Duh, hayang bala-bala eta geuning diasongkeun ka Pak Ustad. Leres teu? Matak tong sieun Bu masalah rizki didahar ku saha? Ku batu. Atanapi pahili. Ah, da maneh mah bahas kayak gitu kan nya. Bongana. Cenanya teu daek ngarebut akhirna teu kabagian heuh lain rizkina jeung teu daek nyareat deui sok we nyareat mah nyareat
kadang nu geus diuapkeun kurang lain rezeki saha kurang laras teu didupak ku budak ngacleng eta naon teh asin teh jadi rezeki saha lah jadi rezeki ucing cenah belum tentu deui cokot deui we ku urang bisa jadi rezeki di urang. Lamun urang boga kulkas atawa lomari deungeun sangu, wah urang teh boga paes lauk misalnya atawa paes daging ayam disimpan dina kulkas ah jang engke dahar geus ngaji. Pas balik ngaji mukakeun kulkas atanapi lomari paranti rencang sangu teu aya. Padahal kurang dinanti-nanti jang dahar engke, ternyata geus aya nu meuleuan ngadahar. Saha? Salaki urang buahnya teuheula buru-buru balikna. Teu ku salaki urang nya ku ucing atawa ku ucing gede kitu kan. Leres teu? Jadi geus ditantukeun Bu, ibu-ibu nu hadir ieu bakal dahar sabaraha ton. Geus ditantukeun. Bakal minum sabaraha dreum salama hirupna teh geus ditantukeun. Geus jadi rezeki urang makan sok ieu meresna cai susu Bu tina sapi mana? Apal teu? Sapi nu mana teh apa tulis saha nu meresna. Tulu dibawa kana mobilna ku saha. Tulis sabaraha kali pindah drum, sabaraha kali pindah wadah ieu naon teh? Susu teh geus jadi rezeki simkuring aya hareupeun simkuring nikmat langsung buru-buru diinum bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Leres teu? Jadi prosesna urang teh ku rezeki teh wah loba leungeuna Bu urang teh. Tegasna urang butuh kabatur. Leres teu? Nu dituang ku urang teh loba nu nyabakna. Hok baju nu dipake ku simkuring ieu sabaraha jelema nu nyabak bae baju. Teu mimiti nu ngalak kapasna, tuluy nu nyieun benangna, tuluy nu ngaputna, tuluy ngajualna. Wah. Leres teu? Ieu teh meunang batur hungkul urang teh. Kartos teu? Kabeh ge urang teh meunang batur saling membutuhkan intina mah leres teu? Buah-buah pakaian nu dipake ku urang teh kapukna menang pelak urang diolah ku batur balik dikasaha. Bisa kitu leres teu? Ngan urang mah teu bisa ngolah kitu kan? Oh, urang melak sampeu, melak urang, melak sampeu dijual urang sampeuna ku batur diolah. Jadi keripik, keripik nanti dibeli di ku urang, didahar di ku urang. Eta teh sampeu pelak urang. Ngan pedah meureun lah sabada diolah mah hargana jadi naon? Jadi mahal. Leres teu? Urang mah ngajual sampeuna paling sakilo teh sabaraha? 1000. Ali meuli keripikna paling sakumaha kan? Bisa 5000. Bisa 10000, leres teu? Komo jadi potato mah? Tuh. Kartos teu, Bu? Matakeun rezeki masalah ngobrol masalah rezeki, Bu. Tong sieun ku batur. Kadang urang teh boga duit teh nyepeng hungkulnya. Nya hasil duit terima kasih deui ka batur mayar hutang. Leres teu? Kadang urang teh teu nyekal duit. Tapi urang dirizkian ku Allah daharna, sanguna aya nu ngirim sangu. Leres teu? Heuh kan boga duit teh hayang meuli beas lain. Ayeuna mah geus aya naonna. Sanguna teu kudu masak cek Allah teh sok edang sung dahar. Bae duit moal dibere kan sangu dibere. Mending mana urang, Bu? Urang mah kan mikirna hayang anger we duit teh hayang. Padahal boga duit teh hayang jang dahar lain. Ari geus aya sanguna teu didahar. Anger we hayang naon? Tah eta kekurangan urang teh. Omong hayang instan tapi ku Allah terkadang dibere instan, hayang atahna. Leres teu? Urang teh kan paribahasa hayang instannya. Hayang ngeunahna, ari geus dibere ngeunahna, geus dibere asakna, hayang naonna? Atahna teh eta kitu. Rakusna urang teh leres teu? Kartos teu para ibu sadayana. Mata Allah ketika geus ngeresakeun urang rezeki sekian maka sekian. Tuluy tanjiji qodim. Itunya tanjiji qodim. Hartosna Allah nentukeun ti qodimula. Sata acan prak diciptakeun makhluk. Tuluy aya di tanjiji hadis. Nentukeuna Allah saprak makhluk diciptakeun. Jelas gue makhluk alam dunia
maka Allah tidinya nangtukeun ieu makhluk teh ahli bahagia, ahli cilaka. Ieu teh makhluk teh statusna pria ataupun wanita. Ieu makhluk teh statusna jadi jelema nu beunghar, kiai, ulama atawa pejabat. Geus aya penentuanna para ibu sadayana. Jadi tarimakeun urang ayeuna ku Allah ditentukeun jadi orang babakan. Loa, gitu kan? Tuluy urang teh budak ibu anu bapa, budakna bapa anu, gitu kan? Geus ditentukeun tong teu kudu ditarimakeun eta. Tuluy rezeki urang teh boga imahna sakian, hartana sakian, geus aya penentuanna. Sawabikul himam la tahriku aswarul akdar, gitu kan? Cek dina kitab hikam. Sagede-gede nanya rehat, mual matak ngarobah karena takdir Allah. Ngan nyareat diparentah ibadah. Kartes teu. Ngan ari ngadoa mah tetep kudu cenanya nya urang teh hayang dipaparin rezeki anu seueur bari barokah. Tah ku ngucapkeun kitu teh ibadah. Jadi amal soleh. Kartos teu para ibu sadayana. Ya penting digali kurang sabab rata-rata jelema nu sok dipake ka pusing, ka bingung, ka susah, ka sedih itu urusan materi, leres teu? Loba nu rumah tangga gara-gara materi ancur rumah tanggana, leres teu? Loba persahabatan ancur persahabatanna gara-gara materi, leres? Loba dulur teu akur jeung dulur jeung teu akur jeung tatangga gara-gara naon? Materi gara-gara duit. Biasa nama gara-gara urusan dunia. Aya na pasehat leres teu? Bahkan kiai jeung ajengan sok parasehna oge gara-gara naon? Materi, parebut naon? Berkat. Parebut mimpin tahlil, gitu istilahna teh contohna gitu. Da aya istilah sieun rezeki urang dicopot ku si itu, padahal ceuk tadi moal dicopot ku si itu. Pahimi ge moal. Lamun geus jadi rezeki urang mah geus ya rezeki urang. Kartos teu. Matak niatna lamun urang cenah ceuk guru simkuring, lamun urang jadi kiai niatna hayang manfaat ilmu. Kan rata-rata niatnya hayang payunya. Leres teu? Da sieun rezeki urang dicokot ku saha? Ku batur. Tapi lamun niat hayang manfaat ilmu mah ku Allah ge dianterkeun. Bakal payu, bakal manfaat. Kartos teu? Termasuk urang. Lamun urang sebagai pedagang ulah niat hayang rame. Jiga aya anu kasimkuring Bu di Bandung, Pa Ustad pidoana cenah abdi teh nuju usaha dagang kunaon kitu. Abdi teh nu jagang dagang teh nuju sepi, ayeuna hayang rame. Gampil cenah Bu hayang rame mah, duruk we warungna. Insyaallah bakal rame. Dalam arti cetepu ulah salah niat, tapi kudu hayang barokah. Kartos teu. Lamun hayang rame mah gampang warung urang aya nu maling oge bakal rame di eta lokasi teh leres teu. Diramekeun we ku urang. Diduruk atawa dikumaha leres. Tapi niatna hayang barokah supaya jalmi-jalmi teh balaja ka dinya kenimbulkeun barokah. Itu. Jadi kade Bu ulah salah naon niat. Dan bener niat mah ku Allah ge bakal dianterkeun hayang naon-naon oge. Innamal a'malu bin niat, maka kembali kana naon? Kana niat urang. Tuluy ta'aruf ibadah sifat iradat. Nyaeta gunana sifat iradat li tahsis. Ari li tahsis teh hartosna naon? Nantukeun. Allah geus nantukeun ka urang. Ka ibu-ibu ceuk Allah teh ieu jelema teh kudu jadi pedagang. Ieu jelema kudu jadi pejabat, ieu jelema kudu jadi kiai, kudu jadi ajengan, ieu jelema kudu jadi pengusaha. Geus aya penentuanna ti lauhil mahfudna ti ajalina ku Allah geus ditentukeun para ibu sadayana. Ibu-ibu jodohna jeung si bapak ieu jodohna jeung si ibu ieu, geus aya penentuanna tong aya istilah teu narimakeun. Aing hanya akal kawin ka si bapak eta teh, ka si salaki teh. Kayak usalaki dibalikkan, kuring dia hanya kacir boga pamacikan tekawin teh apa pikiran. Tah lengitkan bahasa eta. Ayo nak mah ngus ngaji ilmu tauhid mah. Sabab tetep rek hade goreng oge, goreng-goreng kaya jati gitu kan kalau temannya. Tetep we eta teh tak
takdir Allah jodoh urang. Kartos tuh. Kan lamun keur pas ya sok kitu urang teh nya. Ngungkit-ngungkit hanyakal engak kawin teh kasih. Nah, kan sebut ngaran geuning nya. Bahkan nu paling parah mah geus nyebut ngaran kolotna. Getep awewe kan lamun awewe dibere sakecap, awewe mah ngabalasna 10 kecap. Aon akang. Tuh kolot akang, dulur akang, tatang akang. Wah, disebutan gitu kan. Biasana awewe mah sok leuwih parah banyak. Ngabalasna teh lalaki mah 2 kecap, awewe mah bisa 10 kecap. Ngabalasna teh leres teh. Rumaos teh, Bu. Tah, urang geus ngaji tauhid mah tong kitu, Bu. Atawa urang geus boga minantu. Cek mamah ge tong kawin ka si eta geuning buktina. Tah leungitkeun bahasa eta teh geus ngaji tauhid mah. Da tetep geus aya takdirna, geus aya coretana, budak urang teh kudu kawin ka eta. Cenah ayeuna rumah tanggana pas wae ajret, heuh perbaiki. Naon anu matak nyebabkeun rusakna rumah tanggana kitu? Kartos teu? Tah kitu. Supaya urang narimakeun takdir. Da rata-rata jelema teh sok aya istilah naon? Hanjakal leres teu? Wajar eta ge hanjakal manusiawi. Ngan kade ka hanjakalan eta ulah sampaikakeun mohokeun kana takdir sabab kejadian anu geus, kejadian anu engkeur jeung kejadian anu bakal teh moal leupas dina takdirna Allah, moal leupas dina kudrat iradatna Gusti Allah. Kahartos teu para ibu sadayana? Tah urang ngariung ge Bu geus aya kudratna Allah. Geus aya iradatna Allah dipaksa urang teh. Kan simkuring jeung ibu-ibu teh teu wau, jeung bapa-bapa teh teu wau leres teu. Tapi kulantaran aya jalanna urang dipaksa kudu pangi leres. Saha we jalanna mah? Dipangihkeun ku Allah. Kartos teu. Jelema bobogohan mang taun-taun, geus 5 taun, 10 taun bobogohan, tapi teu jadi kawin aya kitu nya. Heuh da lain jodohna. Allah teu nakdirkeun kudu kawin. Aya di jelema karek pangi sapoe dua poe bisa langsung naon? Kawin. Da jodohna. Dihalang-halangi moal bisa. Tah ieu kudu narimakeun ku takdir. Maka urang perbaiki hati urang masing-masing ayeuna mah bunya ieu teh kanikmatan ti Allah dimungmung ge. Da tetep urang teh kudu kawin ka si eta. Itu kan? Acan hayang kawin deui karina mahan. Lamun lalaki gitu. Mun awewe mah teu bisa kade nya. Geus eta tarimakeun da dimungmung ge salaki urang eta teh. Paparin ti Gusti. Lamun urang ngahinakeun salaki ngahanjakalkeun kawin ka eta lalaki, berarti urang teh saolah-olah teu narimakeun ketetapan Allah, takdir Allah anu geus dibikeun ku Allah ka saha? Ka urang. Kartos ku Bu. Ngan ulah aya bahasa ibu mah, rek namahan deui we atuh salaki, teu bisa awewe lamun lalaki wajar ngomong gitu teh. Kartos teu Bu. Tayeuh sifat irodate kudu semakin yakin Bu. Urang teh kan ngaji tauhid gitu nya Bu nya. Jadi kudu semakin yakin kana qodo-qodar Allah. Tuluy ayat taluk tadiah. Sasaran sifat irodat nyaeta ka sakabeh makhluk. Nya, kabeh makhluk teh geus urang kullu masih wallahu mumkinun, kabeh mungkin makhluk urang. Itu tadiahna sifat irodat. Maka kulantaran saat itu para ibu sadayana urang kabeh geus aya kudrat iradahna Allah sabab jeung Allah dina Al-Qur'an wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun itu kan dina surat Zariyat ayat 56 urang diparentahkeun ku Allah kudu ibadah. Memang sadaya perkara geus aya kudrat iradahna Allah ngan Allah masihan gambaran di mana-mana jelema hayang dikersakeun Allah alus itunya antara ciri jelema anu bakal dikersakeun alus ku Allah maka eta jelema teh aya dina jalan Allah tegasna dina jalan ibadah. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Lamun anjeun nyeun kahadean bakal dibalas ku kahadean. Kahadean anjeun keur diri aranjeun. Tapi lamun anjeun nyeun kagorengan, maka kagorengan eta keur anjeun. Jadi hakikatna urang nyeun alus ka batur teh lain keur batur, hakikatna mah keur urang.
Urangnya akabatur lainnya kerbatur. Hakikat nama berusaha kerurang. Urang sorakoh ayina kabatur lain kerbatur. Hakikat nama kerurang. Jadi lah urang gesnyen hade kabatur berarti seolah-olah urang teh hakikatna kenyen hade kadiri sorangan. Kahal terus kepada ibu sadayana. Tak kudu loba nyen hade we ka saha we. Dak hakikat nama kerurang-urang kene. Sok aya kieu geuning bunya. Bahkan kehadiran kolot sok nurun ke anaknya. Ima urang nyok ngobrol nudohir we bunya nugalip di lemur Simkuring. Aya kolot lamun aya batur hajatan sok nyambungan. Aya nu maot sok nyambungan sok kitu kan ya. Aya nu ngalahirkeun nyambungan deui wae kitu kan. Wah bahkan cenah sabulan teh nepikeun 100.000 kitu nya nyambungan hukul. Ya mah urang ngobrol nudohir we nya nu sok aya biasa kitu nyambungan apa nyambungan teh Bu? Nya emang sok dipulang nya. Ketika anjeuna hajat kehese ternyata Bu. Loba dinu naon? Nu nyambungan da maneh anjeuna rajin naon? Nyambungan ketika anjeuna hajat teh teu momodal tinu nyambungan we. Oh, nabung ka batur teh jang sorangan. Pas waktuna diri boga pangabutuh boga hajat teu riweuh. Eta contoh di dunia Bu kitu nya Bu nya. Jadi urang jeung kahadian ka batur sok sering nyambungan teh engke ge bakal disambung deui urang teh. Kartos teu. Bahkan ekstrim mah geuning di Bogor mah dituliskeun, dibuka di tempat amplopna teh. Sabaraha ieu tuliskeun Bu anu misalnya 20.000, tulun nyokot satena 20 tusuk. Teu sesuai eta tatakannya. Bu anu misalnya 10.000 nyokot tasekna, nyokot satena 30 tusuk. Ah, dicirian. Engke teh pas nyambungan teh sekian deui we. Tah eta teh contoh kecilna Bu. Nyeun kahadean ka batur hakikatna keur sorangan. Lain keur saha? Keur batur. Sabab pamakan Allah yang dimahum walakin kanu angkusahum yan limun Allah tadolim. Maka dina sifat iradat inna rabbaka fa'alul lima yurid. Allah nu ngersakeun kana sakabeh perkara nu dikersakeun ku Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Cek Allah hei anjeun kudu sabar kitunya kudu saling sabaran. Jadi Bu, Allah teh nita sabar tuluy Allah mere solusina. Allah teh nita minta tulung tuluy Allah mere jalana. Wastainu bisabri was salat. Cek Allah teh minta tulung arajeun ka kami. Allah teh kan nitah minta tulungnya, tuluy Allah mere solusina. Carana kumaha Gusti? Abdi minta tulung ka Gusti teh bisabri wa salat, ku sabar jeung salat. Jadi cara minta tulung ka Allah teh sabar jeung naon? Salat. Hiji sabar ngajauhan maksiat, dua sabar dina ibadah, tilu sabar ketika meunang musibah. Tah eta cara jalan minta tulung ka Gusti Allah. Para ibu sadaya sareng para bapak sadayana, dina sifat iradat kan aya idin, aya parentah. Hiji diidinan jeung diparentah. Sapertikeun iman Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq teh Bu diidinan jeung diparentah. Abu Bakar Siddiq diparentah kudu iman ka Allah, bahkan nupang payuna ti golongan pameget. Iman golongan sepuh Abu Bakar, di golongan istri Siti Khadijah, di golongan urang kali Sayyidina Ali. Tah Abu Bakar Siddiq di golongan pamegat anu sepuh Abu Bakar As-Siddiq diparentah iman tuluy diidinan ku Allah kudu naon? Iman. Matak imanna Abu Bakar lamun ditimbang jeung iman sakabeh makhluk maka berat keneh iman Abu Bakar As-Siddiq. Kadua, diidinan tapi teu diparentah. Seperti mana? Sapertikeun kupurna Abu Jahal. Abu Jahal teh diidina dikersakeun ku Allah kupur, tapi Abu Jahal teu diparentah tapi Abu Jahal teu diparentah kupur. Hartos teu. Abu Jahal teh ku Allah dikersakeun kupur, tegasna teu iman, tapi Abu Jahal teu diparentah kupur. Abu Hakam aran asli Abu Jahal teh. Tuluy aya di diizinan. Nya teu diizinan tapi diparentah. Seperti mana? Sapertikeun imahna Abu Jahal.
Abu Jahal teh parebu sadayana teu diijinakeun kudu iman. Tapi Abu Jahal memang diparentah ku Rasul kudu naon? Iman. Nomor terakhir nya eta teu diijinan jeung teu diparentah kupurna Abu Bakar. Abu Bakar teu dikersakeun kudu kupur jeung teu diparentah kudu kupur. Eta antara izin jeung parentah aya opat ceuk ilmu tauhid dina sifat irodat. Maka kuana sakitu para ibu sadayana, ye sifat irodat anu parantos dibahas ku simkuring, hakikatna mudah-mudahan cing tambah keimanan, keislaman, keyakinan, kamaripatan khusus ka simkuring, umumna maka urang sadayana cing jadi hamba-hamba Allah anu semakin yakin jeung semakin narimakeun kana qodo-qodar ti Gusti Allah. Sabab pentingna urang neangan ridho Allah jeung supaya urang bisa nanyahokeun naha Allah teh ridho atanapi henteu ka urang, carana urang ridho teu kana paparintah Allah. Lamun teu ridho berarti Allah teu ridhoeun, lamun urang ridho Allah ridhoeun. Sabab ku Allah ge diancam man lam yardo bi qada'i wa lam yashkur ala na'mai wa lam yasbir ala bala'i fal yatlub rabban siwaya. Sajalma anu teu ridho kana kodok-kodar di kami, tersyukuran karena nikmat di kami, tersobar karena balai di kami, cik Allah sok teangan pangeran salian di kami, teangan tempat salian di kami. Sementara orang mual manggih tempat anu salian di milik Allah, kabeh ge tempat milik Allah, termasuk orang ge milik Allah. Maka kuhana sakitu mudah-mudahan orang semakin ridho karena paparin ti Gusti Allah, dihasilkan segala rupi maksad jeung cita-cita orang sadayana ti Gusti Allah, dikuatkan iman Islam, dijembarkan rezeki, disehatkan dohir batin, dipaparinan keturunan anu saleh tur saleh, dilancarkeun ya Allah hasil pamaksadan cing diluluskeun sagala rupina ya Allah, nu teu damang cing paparinan kasehatan albania. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sakitu anu tiasa ditugikeun kirang sareng kuna nyuhunkeun ngapunten wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbil fa'na